Pantas nanti ngasah naik ke kugurinda baiknya nu kecung. Kugurinda baik apa nu kia mah? Cepat kugurinda baik. Kawas kasah bedong mah capek meureun ngasah na ge. Heeh. Banget lamun teu boga gerinda ge kikir gede. Mun batur teh kitu kudu boga. Heeh. Gede. Nah, kikir gede na dijieun bedong keur itu teh. Miring teh ieu na jeung mah. Ulur sana. Mecakeun bedog sampai kenuaran kira seman mah uduh. Cakan kawi ampel kapan. Ada ai kikir teh urang panongan bae datang ka parotong, Pak. Nyawa mah teh nya. Nyawa aja seregas meureun. Namun geus di